Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah amma ba'du. Jadi jalma anu bener mah teu mikaresep katinggalna ku manusa saeutik oge sagede siki sasawi oge tina alus amalna ieu jalma. Jadi jalma anu sodik nu bener mah ketika beramal rek dipuji ku batur henteu matak resep menang pujian ti batur, henteu matak ngewa ku sabab digoreng ku batur, ketika urang midamel amal kasayan. Itulah anu sodik nu bener mah. Jadi henteu resep ningali na manusia mata tepadi ge rek ditingali ku manusia rek dipandang alus rek pandang teu teu aya saeutik oge sagede siki sasawi oge tina alusna amal hayang kapandang ku manusia, tapi urang mah beramal teh lillahi taala karena Allah taala. Mata saurpun guru mah ti manon jaya supaya ngaikhlaskeun dina amal tancebkeun sateacan amal teh kalimah thayyibah. Hiji la maujuda illallah, di dieu kieu ayeuna abdi tapak damel Allah. Contoh misalnya urang salat di dieu kieu abdi salat ieu teh tapak damel Allah. La ma'buda illallah, di dieu kieu ayeuna abdi midamel salat ieu seja ibadah ka Gusti Allah. La matluba illallah, dipidamel kalakuan ieu dipidamel ieu salat ieu teh matluba illallah karena diparentah ku Gusti Allah. Nu terakhir la maksuda illallah, dipidamel ieu pagawean dipidamel ieu salat teh teu aya deui hoyong ridona Gusti Allah. Itulah nu ikhlas. Jadi teu aya dina ibadah teh teu aya salian Gusti Allah. Itulah wasiat sateacan Nabi Ismail bade dipencit kuno janten ramana. Itu soleh, murang kali nu soleh mah tong boroning naon ngalaksanakeun nu dipiwarang ieu bade ngorbankeun nyawa pun itu perintah Allah pasti ngalaksanakeun. Kan kumaha murang kali urang bujeng-bujeng kedah ditawisan ngorbankeun nyawa sakalian dititah ku kolot. Kadang-kadang urang mah teu ngagugu dipentas sesuatu kudu jadi kolot teu ngagugu. Benten sareng Nabi Ismail alaihi salam. Nyawa pun sekalipun upami diperyogikeun kang orang tua pasrah ieu Nabi Ismail alaihi salam kanu janten ramana. Wa kana dalika ingda sohroti min Mina. Ari itu kajadian tempat mencitna Nabi Ibrahim kana mencit ka Nabi Ismail teh tempat nate ingda sohroti min Mina, nyaeta caketeun batu anu gede nu aya ti Mina. Cek salah sawios kieu mah wakila fil maudhi'il musyrif alaih, nyaeta dina hiji tempat anu caketeun di Mina. Patakallama sikinu bi qudratillahi taala, akhirna kalawan kakawasan Allah ieu peso nu dicepengan ku Nabi Ibrahim alaihissalam teh tiasa nyarios kalawan nyarios bahasa jalmi kakuping ku Nabi Ibrahim alaihissalam saur eta peso nyarios kieu pakola ya Ibrahimu, cek peso hei Ibrahim, hei Nabi Ibrahim anta taqulu itto, anjeun nyarios itto kudu neuteuk anjeun sedengkeun wa ilahul alamina, ari pangeran sakabeh alam yaqulu ngadauh ya ilahun la taqo ulah neuteuk anjeun. Cek peso teh anjeun nyarios supaya kuring neuteuk kana ieu dagingna kana daging sementara Allah Rabbul Alamin ngadauhkeun teu meunang neuteuk. Ketika ngagereselkeun Nabi Ibrahim kana ieu pesona teras we Nabi Ibrahim nyarios la ilaha illallah wallahu akbar. Teras we walarku Nabi Ismail alaihissalam Allahu akbar walillahil hamd. Bahassana Allah hadhil kalimah takumargi gitu ngaluskeun we Gusti Allah Subhanahu wa taala kana ieu pirang-pirang kalimah nyaeta kalimah Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar walillahil hamd. Sehingga fa'aujabaha alaina fi ayamin nahri iktidaan Ibrahim alaihissalam, sehingga Allah ngawajibkeun kana ieu pirang-pirang kalimah ka urang sadaya dina poenan pepencitan
karena ngalaksanakeun nurut ka Nabi Ibrahim alaihissalam. Mudah-mudahan aya manfaatna khusus kanggo sim kuring nu ngadugikeunana umumna kanggo hadirin anu ningalna. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.